Ama, pangeran anu ngatur. Aing baheula mah beunghar, ayeuna mah susah. Boga pamajikan nih hiji ge teu kabaraban. Komo dua. Using. Mana si Akang? Dihareup kitu. Akang. Gugur rowokan bae. Emangnya Akang torek nyai. Akang, mana duit jeung meuli beas jeung jajan anak? Naon nyai? Naon duit Akang? Anu kamari geus beak kitu nyai. Duit 20.000 dipake jajan anak teh cukup. Tuh anak Akang. Aduh, kak bapak. Anak hayang jajan. Akang, mana duit? Akang teu boga duit, jadi. Akang mah lain teu boga duit. Duit tadi bikeunan ka pamajikan nu ngora, si opah. Akang mah teu boga duit, nyai. Makana hirup mah ulah gede laga boga pamajikan dua doang nu beunghar bae. Pusing aing boga pamajikan dua. Hei Perna, urang terangkeun bapak sia. Geus saminggu tak balik-balik cicing bae di mah pamajikan kolot. Aona. Aona. Kunaon tak balik-balik di nu kolot bae? Nu ngora mah teu urusan. Rek balik ke itu bawa duit opa. Lah bohong. Pasti duit tadi bikin kape kasih nyai. Ya anak gering. Gering? Heee gering is dua poe. Coba ona minta duit yang berobat. Lah aing mah terpercaya. Bener opa itu boga. Mana? Nuka dua, Kang Bule orang Tangerang, main nama Guanteng. Nu pertama, Aono Batu Salembur. Lucu sih jelema nama. Si opa cerah amat. Hai, si tambah buhay bae, jadi tambah gelis bae, Eka. Nu bener si opa. Hi, si ama. Hei main ayo, ayo. Lamun ki bae mah urang ngeunaheun siga dulur. Hola, urang musuhan bae. Kali-kali urang happy. Nyai, geus ya ulah ngomong Nyai ngomong Eka bae. Eka, mun apa jadi pamajikan na Ono kumaha nya? Emang sia daek jadi pamajikan na si Akang. Atuh daek lah, Eka. Eka. Ai, Akang ke mana? Paling ge si Akang mah di saung. Tuh kan bener si Akang di saung. Ih, heeh. Samperkeun yuk. Yuk. Eka, si Akang mana mah sare? Ih, heeh. Manana mah sarena kebluk ieu, opa. Akang. Akang. Kan udangnya kak, heja, Akang, Akang udang, Aono udang, Aono Akang, nak udang. Ampun nyai, ampun opa. Ari Akang kunaon?
kan bager. Akang ngomong naon sih? Bager, bager. Panyai bager ka pabanjikan akang anu ngora. Emang saha kitu aono pamajikan aono nu ngora? Mane? Akang, emang akang geus kawin jeung si opa? Heeh, aona. Ira kawinna jeung opa. Nyai, mana anak urang? Opa, mana anak urang? Anak-anak ngimpi meureun akang mah. Heeh, ngimpi meureun. Wuh! Anak kawin gencan. Ngimpi gitu.